Luna. Oh di payuna, di payun. Eh bensin nuhun. Di kamari loba nu pusing ah, lieur wae eh. Lain. Eh, jualan teh. Meser. Wah, meser. Apa? Bade tuh minuman segala, misalnya. Sanes ah. Naon? Meser bensin. Mes bensin. Nuhun. Aing, aing jual es kelapa. Jual es kelapa aing mah. Wah. Aing. Maaf. Aduh. Teu mayar-mayar geus 2 minggu sia teh. Geura mayar ka aing. Wah, Amang saha? Bang Emok. Bang Emok mah emok linangtung kitu. Ah, bayar pokokna mah sarua keneh da aing keneh ngutang mah. Aing ah moal mayar. Da urang mah boga utang lagi ka Bang Emok lain ka Bang Nangtung. Pan aing Bang Emok. Bang Nangtung ieu mah. Ngomong sia teh kitu boga duit gitu. Anjing. Bro. Setan teh galak ya non tukang Bang yang nangtung teh. Nah, dah kaya. Oh, mikir aku ieu sok. Eta pang pang ngalaankeun. Sok ka dieu kana ieu tah. Saya. Oh, bisa sok. Ya tamang tuh tetapi urang ge sarua. Tapi dinya. Aduh, si jagat mah aku teu katepi saeutik weh. Tuh, teu katepi lah. Jangan jelema anu saya. Ah ya. Oh, tah ieu tah. Tah ieu pangmekeun aku susi teu katepi sajagung-jagung teu katepi eta tah. Hese urang penek. Sok cobaan heula, cobaan atuh pinter, cobaan heula. Wah, jangkung. Cobaan heula. Tah. Hese, bro. Oh, Jangkung, luhur. Oh. Ah, tah. Maaf. Hadap muka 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 tegak ya bagus. Tangannya agak ke bawah ya, satu lagi ke bawah, Pak. Ya, ya kaki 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 lurus lurus kaki kaki lurus. Ya, aduh. Wajahnya ke depan. Ya, bagus. Ah. Ngerti gak itu ya? Maaf. Nah, gini. Tuh, gini. Ah, kacau ini mah. Jur. Kudu semangat ayeuna mah. Hari pertama jualan, pokokna mah ah. Meh laris dong. Pokokna mah. Ingin jadi miliarder mah kudu semangat gawean naon oge pokokna mah. Ah. Ah, Ah, sama ban. Nama ban. Ah. Nah, teka dulu aing tukang es kelapa. Nama ban lain di dieu tempat teh. Ngomong mau nama meureun. Tuh, ih aing tukang es kelapa. Nama, Nama nama lieur sia tukang lieur. Lieur. Naon ah? Lieur eta titah nama ban pan urang jualan es kelapa. Lu dititah nama ban. Aing mah naon? Seroli. Ah. Aing jualan es kelapa. Maaf. Aing bengkel sia teh. Ah, aing. Sia teh. Panas. Erek es mah. Arek. Hei, Eh, naon? es kelapa muda dua. Siap, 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 siap. Aduh, panas euy. Ayo. Hiji, dua es kelapa muda. Aduh, salah linu kieu. Hah? Linu kieu ieu mah tuh lain es kelapa muda, es kelapa gelas. Es kelapa gelas. Coba aya gulaan. Es kelapa muda, ah. Lain nu kieu. Ah, balikeun deui ah. Oh, lain nu kieu berarti. Ya, Aduh. Aduh. Anjir, salah salah deui. Aduh, si goblok mah aduh. Es kelapa muda. Iya teh atos es kelapa muda. Ieu mah lain. Gitu. Ieu mah es kelapa unggul. Ah, pokokna mah lain, lain. Salah. Itu es kelapa muda. Lain. Tapi sok icalan nu kieu. Lain. Jang, jang. Tuh layanan tuh. Lieur euy. Oh. Lieur mah jung juga. Rato. Es kelapa muda aja tuh tuh. Ah. Lieur anjing pembeli teh kakalaeun yang pembeli model kitu lieur ah. Cik layanan aku di dinya lah lieur teh tadi gini. Ieu salah tadi gini Oke, salah. oke. Heeh. Belegugnya eta mah. Oh, tah. Ah, nu kieu. Kelapa. Es. Kelapa. Tah, es kelapa. Ieu anak muda nu nganterkeunana lain aki-aki kos nu kieu. Nuhun nya. Ya. Ah, mantap ieu es. Es Kelapa eta nu muda. muda nu nganterkeunana es Es kelapa kelapa muda. Aki-aki kepecus jualan teh. Naon bedana jeung urang? Hah? Beda emang ora, emang kolot. Aduh, si anjing, aing jelema mana mun teu teh. Aduh. Salah. Aing ah.